Abdul tegas nadohir dunia di luhur bumi, dan setegah hati itu apa? Bisa disebut wajar kene, masih dah hati kene ku akangan ketika dihubungkan jeng waktu, dihubungkan jeng jarak, eta muakajan kau akal ulang. Makanya cek bahasa ulama, iyalah, lamun nisbat di para nabi, para rasul, para nabi, lamun di para anak-anak para kekasih-kekasih Allah, para wali disebut nama sahabat disebut nama karomah, lamun para ulama disebut nama unah, lamun model ulang ayat kelebihan eta ngaranna naon ayat usia. Tapi orang ya emang karena orang teka sebut kiai, teka sebut wali, komo nabi jeung rasul mah bisa jadi ku Allah diberi kelebihan. Masukna ka mana? Wallahu a'lam. Nah, eta teh lamun dicieu tina ibadah urang bisa disebut karomah. Lamun dibicieu tina kataatan urang ka Allah bisa jadi karomah. Loba urang ge kadang ditengah ti ku akal anu nimbah kana diri urang. Kan tapi urang mah lain jeung ujug jeung takabur ngatungah boga karamah. Ngan bisa bae ku Allah eta ngaran perkara nu teu kajaga poko akal ditibakeun ka diri urang masing-masing. Lamun urang teh deukeut ka Allah, tegasna ahli taat, itu bisa jadi entah kategori nama mauna. Sabab ari ngasa ngaran ulama mah ngaran kiai mah sebutan manusia doang ieu, syariatna mah dohirna. Ngan ari hakikatna mah wallahu a'lam anu disebut ustad kiai teh ku urang atawa pi urang disebut ustad kiai di hadapan Allah pan urang teu nyaho. Kan gitu. Ngan kira-kira urang geus cirina meureun boga ilmu, nare cirina ala kadar ngan ngaranna daek ibadah disebut urang ustad kiai. Atau urang disebut ustad kiai. Itu. Hari di hadapan Allah mah urang ieu nu disebut kiai nu disebut ustad atau jalma nu teu kasebut ustad kiai mumuh Allah mah bisa jadi anu teu dikiaikeun ku jelema terlepas dina bahasa eta terlepas dina bahasa kalita nu dikiaikeun jeung nu teu dikiaikeun lan sementara eta lamun dibere kelebihan ku Allah selama dia tukang ibadah jelma iman itu bisa dikategorikan entah karomah entah mauna. Tak iman diupan di Kanjeng Nabi kejadian perjalanan Isra Mi'raj, Isra nanti Masjidil Haram ke Masjidil Aqsa. Geus puguh Kanjeng Nabi Muhammad mah khususna umumna para rasul sadayana dipasihan mukjizat kejadian anu dahsyat. Anu moal kajangkau ku akal jeung ku ilmu pengetahuan maka wajib nekan keun berarti asupna kana perkara goib. Anu cek dina awal Al-Baqarah teh alladzina yu'minuna bil eta di awal-awal. Jeung asup kana goib eta. Masalah Isra Mi'raj teh asup kana yu'minuna bil goib wajib ka urang eta nekankeun perkara Isra Mi'raj. Karena Isra Mi'raj sanajan pun tengah hati ku akal bagian daripada perjalanan goib. Goib-goib dah dina akal urang beberapa teu kadeuleuh. Gitu. Atau kadeuleuh tapi teu kaharti. Eta goib. Maka ulah diakalan urusannya beun rek kaharti teu kaharti urusan Isra Mi'raj. Rek asup akal teu asup akal pokoknya mah wajib iman. Jadi lamun urang aya karaguan dina hate manya bae teh Nabi Muhammad nya Isra bae ge aing rada kurang teu narima eta hate. Rada kurang narima ieu akal Isra bae ge Kanjeng Nabi komo lamun sampe Mi'raj ka ditu ka Sidratul Muntaha. Karoprop ka mustawa ka aras sagala macam berhadapan dengan Allah. Lamun aya karaguan saeutik bae dina hate urang kaluar teh Islam. Kaluar teh Islam. Makana urang ngalindung ka Allah tina pamurtada bising. Kitu bisingan insyaallah khususna jamaah anu dina peuting ieu hadir, umumna warga kamu mau
lebih umum dari masyarakat Pandeglang karena sering merajabah, sering ngadenge ulasan-ulasan tentang perjalanan Isra Mi'raj. Insya Allah hari kana karaguan masalah Isra Mi'raj mah jiga-jiga dan semua ayat. Lima bising, anak kurang pan kritis, anak kurang sok nanyakeun jawab pokoknya mah bapak mah kurang pati ngerti karena urusan Isra Mi'raj. Ngan ngadenge tina pengajian kesimpulan kita wajib iman. Sebab asup karena perkara yuk minum ngambil rinci. Kemudian wajib iman karena Isra Mi'raj kita karena ia terjadi di Kanjeng Rasul, di Kanjeng Nabi Muhammad anu ngabogaan mukjizat di Allah Subhanahu wa taala. Seueur kejadian mukjizat di Kanjeng Nabi Muhammad ngan Isra Mi'raj eta mukjizat disebutkeun dina kitab. Nah, dina kitab anu nyaritakeun perjalanan Isra Mi'raj nyata Madarijus Sunan. Dina kitab Madarijus Sunan itu ceuk Syekh Nawawi disebutkeun annal Isra awal Mi'raj min aqdamil mukjizat. Itu tah. Mukjizat Kanjeng Nabi Muhammad seueur dibandingkan jeung Isra Mi'raj mah moal aya bandingana. Contoh Kanjeng Nabi Muhammad sok dina ngaran dicaritakeun Kanjeng Nabi kaluar cai tina jari-jarina. Masuk akal teu taon mah? Masuk akal. Kaluar jari tina kaluar cai tina jari-jarina. Kanjeng Nabi Muhammad geus mani jeuna tina cahaya eta Kanjeng Nabi Muhammad. Atau otomatis bahannya ge cahaya bahkan sakabeh makhluk nah nyanak tina sebagian kecil cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sehingga umat Kanjeng Nabi Muhammad urang sahideung kumaha bae ge kadeuleuh kadeuleuh naon sabab aya cahaya aya cahaya sakabeh makhluk itu lamun lain meunang nyokot tina nur Kanjeng Nabi Muhammad moal kadeuleuh rupanya. Teh sebagian kecil bahkan nur Nabi Muhammad pun dibagi sabara bagian dibagi opat bagian gitu nya Nabi Muhammad mah bibitna lamun dina minyak teh mana teh minyak wangi teh mana teh ha biangna biangna tadinya biang makhluk dina hadis qudsi teh Allah ngadawuh ieu laulaka lama khalaqtul aflak. Aing lamun deureut nyin dia mah Muhammad moal aing moal nyin mah dunya. Moal nyin langit bumi. Moal nyin manusia, moal nyin tatangkalan, moal nyin lautan kan karena aing geus nyin dia doang. Jadi tujuan Allah mah rek nyin Kanjeng Nabi Muhammad doang. Maka dipecah itu cahaya kalang ceritana teh, dipecah itu cahaya kemudian dibagi-bagi di antara urang sebagian kecilna adalah tina nur Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ulah semang Kanjeng Nabi Muhammad anu biangna. Lamun minyak leuseungit geus dicampur tetap seungit, sabar persentaseuna bae tadi dicampur tetap aya seungitna. Nabi Muhammad mah biangna. Sampai ayah bahasa angta samsun angta batun kunaon teu pan kamu cek ahli bahasa ge angta samsun angta batun engkau matahari engkau rembulan henteu make kap tasbih cek santri mah kumaha kap tasbih teh kuduna bahasa kan ieu engkau seperti matahari engkau seperti bulan lamun Nabi Muhammad disarupakeun doang mata poe jeung doang bulan berarti derajat Nabi Muhammad di bawah matahari jeung bulan. Sedangkan di awal itu pan kalimatna sakabeh makhluk meunang dina nur Muhammad, derajatna di handapeun jauh di handapeun Kanjeng Nabi Muhammad. Maka bahasana angka samsun angka badrun engkau matahari engkau rembulan. Matahari kumaha maksudna? Matahari manfaat jeniran nyinaran tiburan jeniran tatangkalan pikeun kapentingan makhluk hidup di muka bumi Nabi Muhammad leuwih manfaat itu. Bulan manfaat dipeuting jeung itu jeung ngaranana jeung perhitungan
hari perhitungan jam, perhitungan bulan, perhitungan tahun. Lita'lamu adada sinina wal hisab jeung Allah. Sehingga Allah nyieun bulan 12 bulan, kan gitu. Supaya nyaho ka hitungan eta bulan nuntukeunana. Baik poe eta kaono. Jadi perpindahan waktu, jam, hari, bulan, tahun itu bulan. Lain hari. Ya poe geus ieu poe. Piahan ka Senin teh ku bulan lain ku mata poe. Karena menyebutna poe. Kan lamun digenti eta eta isukan bulan naon cenah teh kan. Genti eta. Poe Ahad diganti kurang dak isuk bulan Ahad teh kurang dak. Isuk bulan Senin. Tina bulan eta he kata-kata nama geus kabol ieu mah keur nganjieul. Kan geus kabol eta disebut hari, geus bae hari bae kana karodo. Kiranya dia menjeng ilmu doang gitu, jeng ilmu. Jadi perputaran perpindahan waktu di antara hari ke hari itu adalah bulan muka geser. Lita'lamu ada dasini nawalisab supaya manenya oh karena hitungan bulan jeng hisaban waktu cekol. Yen 12 bulan pertama hari di awal-awal dia bahwa cekol Allah Subhanahu Wa Taala. Allah ngadamal isna asyara syahrum fi kitabillah ngadamal 12 bulan. Jauh-jauh Allah nyiptakeun makhluk, nyiptakeun manusia, nyiptakeun Kanjeng Nabi Muhammad. Bulan itu tos meunang sakenaréan Allah. Ta eta bulan manfaat ka manusia, manfaat jelas. Lain ka manusia ukul ka sakabeh makhluk Allah. Sehingga perputaran waktu ieu geus hasil sakenaréan Allah. Tepat moal ayah nu meleset. Moal ayah nu meleset. Ngan urang mah make pangrasa doang. Pangrasa ieu kuari mah asa babari ta waktu. Sabeneh timbare ka dunia dijieun ge kitu-kitu kene. Mun ngomongkeun poe 12 jam, mun ngomongkeun geuting 12 jam, jumlah 24 jam. Timimiti ieu urang mau ayah mah heula anak, mun ngomong jauh. Timimiti maut ayah nu disebut maut jeung aya nu nyicingan urang maut nah, tetep jamah 24 jam. Ngan make pangrasa kunaon sabenerna lain dina waktu nu robah budi kurangan ku Allah karena kuari mah loba hiburanana. Baheula mah pan kesal puasa eta kaonaon puasa di bulanan puasa. Kesal panungguan murid di bang aya istilah ngabuburit. Eueuh caweun. Kamu jangan kawalan geletik mau berhenti pinggir radio jarang begitunya. Kesal hiburan teh maka dibelaan nyariin beduh. Kuari mana ya beduh? Kuari mah teu karasa beureun atuh ngaleulukna HP ge. Ngaleulukna TV, ngaleulukna HP. Ulah tak puasana, lain bulan puasa ge waktu teu karasa. Loba jasa hiburanna. Gitu kan? Loba jasa hiburan terlepas ngomongkeun hiburan eta bener salah goreng bagus. Tegas nama kuari mah loba kaulinan urang. Loba kaulinan, kuari mah eta sehingga teu karasa waktu. Loba kagiatan kuari mah urang. Sehingga teu karasa ka waktu urang tersita, sehingga pangrasa nyerelek amat dak waktu kuari mah do. Padahal waktu mah teu rawah kaonaon. Ngan karena urang loba macem-macemna, loba warna-warnana, loba kagiatan sehingga ngarasa teribut waktu eta rasa sakeudeung. Pan ari kumeunah mah hirup. Kumeunah minimal urang teh aya kasibukan lain, aya hiburan lain, pan teu karasa eta waktu kaonaon. Doang urang dipake ngaji ya. Di antara ngaji bae sanajan kudu lain hiburan di ngaji kagiatan. Lamun kira-kira ngaji na nyaman teu karasa eta waktu kaonaon. Bisa jam deui teh teu ngaji kan gitu. Hah? Lamun nyaman mah urang ngaji eta atau kegiatan naon bae musibatna apalagi mencegah jeung Nabi mah anal jannah tahu pasti makari memang secara umum mari urusan di surga mah di kulilinganan teh ku kakesel ku sakasamu bisa deukseukeut nya mah keur ngomongkeun nu nyaman ngaji da mah ber harus si hayat mah teu nyaman tuh manehna mah ngawe abe nanti ulah kebal-kebal ulah kebal-kebal setengah jam bae geus teu nyaman encan kan geus teu nyaman hayu nu nyaman mah lain cerita pangrasa sabeudeung amat tah cenah atuh sabeudeung urang teh SD mah nama
Nah, orang yang ditakjubi Isra tadi. Jadi Isra Kanjeng Nabi, deh. Jadi bagian daripada mukjizat Kanjeng.